Duh, aing mah salaki salingkuh. Cek beja tatangga unggal poe ngajemput wae awewe. Panasaran kuring marek ulin ka dukun. Cek cek kokom aya di dukun cenah nu alus teh. Hayang nyaho we salaki urang teh bener teu ulin ka awewe. Tapi da ieu teh ojek can aya geuning. Nungguan heula ojek kami teh. Ojek online wae gitu ece meuni hararese hayang nungguan ojek teh. Nah, geuning eta Mang. Ngojek Mang. Bade anteur ka abah-abah teh geuning anu osok bisa nanya-nanya kitu, terang abah abah Ocai gitu pami teu lepat mah. Aya terang biasa. Sabaraha ongkosna? Kumaha? Sabaraha? 50.000. Da kami teh boga duitna teh 30 keun bae. Keun bae lah, ayo. Ya hayu atuh Mang nya. Ya. Meni heula antosan Mang meni hararese kieu naik ojek teh duh. Nyekelan eceuna. Nuhun aduh Mang. Nah. Nah, Mang geus eureun deui. Pan itu saungna. La ilaha illallah, ari tukang ojek nyaho deket mah kami teh tadi teh leumpang we ka ditu teh kudu meakeun duit ongkos ojek 30.000. Lebar lumayan jeung meuli uyah. Kela Mang. Ieu Mang. Nah, ngan 10.000. Kan tadi perjanjian sabaraha? 30. Kan Mang na oge milu naik atuh. Da meureun kudu meuli bayar. Manya ari abi bayar ari Mang na henteu ah. Kumaha? Kumaha atuh ieu? Tadi perjanjian 30, ayeuna 10 kan Mang na oge sarua milu mayar. Milu naik. Pas ada Mang sakitu abi gaduhna Mang. Pas ah. Alhamdulillah Gusti, nikmat kieu sanajan hirup di saung. Tamu teu boleh juljol, jol nu itu, leos nu ieu, leos nu itu, torojol nu ieu. Ah, alhamdulillah. Dan kemodalan deh. Bagian ngajiad jeung ngajiad lah bari nungguan. Aduh. Jol tamu. Saha itu? Tah tah tah. Ah, iya mah aya bahan ka dieu. Tor ka dieu. Urang gupai gupai. Ih. Ieu kitu bumina teu salah. Tah tah tah. Abah teh. Ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Abah. Sampurasun acan. Rampes gitu. Aduh, rampes Abah tibalik. Aduh, keun wae. Abi mah assalamualaikum. Mangga naik-naik. Teh heula aduh gitu jeung pabelit Abah. Damang. Alhamdulillah. Tebih-tebih naik ojek ka di 30.000 Abah. Nembe ka nu ojek. Bajing dibobodo ku tukang ojek teh. Dibobodo naon? Sugan teh ama jauh. Nya ari teh 10 meter geuning jalan kaki teh aduh. Apan di dieu mah ulah ieu, ulah reuwas. Neng, neng sius acan di tante. Aduh tante. Alah. Janten di dieu mah ulah reuwas. Janten ongkos ojek teh biasa nama dietang ku berat badan. Aduh, rek abi pinuh. Dietang 2 rupina mah. Tapi kumaha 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 ieu teh. Ieu teh abdi teh nuju ngalalakon kahirupan. Iya. Nuhun demi demi. Dinyeri wae ku salaki teh. Uluh Gusti. Cek batur mah cenah salaki teh salingkuh deui. Nah, ayeuna teh. Nah bener nah henteu gitu. Oke, gampang eta mah jeung abah mah. Oh. Hayang nyaho we supaya hayang balik deui salaki abdi teh. Lain ieu teh da lamun dina Doraemon mah oh, kantong ajaib. Sagala aya. Nuhun. Nya parupuyan, nya persiapan. Kadang abah mah mam ge di dieu. Nyangu. Aduh. Alah. Nami nami saha? Ceu Eti. Eti nuhun. Panjangna. Eti Soledat. Eti Soledat. Oh. Kan baheulana ngajuruna abdi teh kagubragkeun. Heeh. Matak tisoledat. Nya apan ngaran-ngaran ngajuru mah ngagubrag ka alam dunya lin. Muhun. Ngan ieu mah tigubragna meureun kacilakaan. Muhun. Sing sabar cu. Amin. Hirup mah peuheur. Nya. Muhun. Aduh Gusti. Eti, weton weton. Weton teh dinten Rebo Abah. Rebo ka malam minggukeun. Muhun ta eta. Berarti rada jauh oge nya. Eta teh can pembukaan kaopat. Memang dipaksakeun ieu mah. Duka tah duka kahitutkeun, duka kumaha teu terang abdi Tapi teh. Ningal pandangan. Gusti. Meuni sami jeung sampean nya. Aduh, Aduh. Maklum. Ieu teh urang baca ku aki. Mangga. Lamun ditinggal tina garis tangan, memang hirup neng tante mah peuheur. Heuras. Sasanggaleun mungkul. Berarti kerasnya kehidupan eta teh meureun cu nya. Muhun. Heuh keun wae. Ngaran-ngaran hirup mah pan urang teh aya perjuangan. Nya saur Rhoma Irama mah perjuangan dan doa. Aduh. Bisa anu. Oh, Nah, alah, ke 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 ke. Oh, beton Rebo ka malam minggukeun. Oh, hese apa gancang poho aki mah Muhun, duh. aduh. Rebo, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, 7 7 3 genep. Ninggalna di 7 ieu teh. Sri Lunggu dunya lara pati kok cemes. Neng, yo paingan. Hirup di dinya mah ripuh ninggang di cemes. Berarti salah kita ibarat keur main badminton keur nyemes di dinya. Gusti. Sedengkeun di cemes mah karasa karaos nanti kumaha? Nyeri wae. Heeh. Teu salahnya. Aduh. Gampang ayeuna kieu nya. Duh tuh jeung ku aki urang parancahan ieu nya. Tapi Ieu wios ngahunjar. Ah, Tangkeul geuning. Di dieu mah bebas rek Muhun. nangунjar ngan wayahna teu bisa ngojay da euweuh kolam renang. Wios Abah. Biosnya? Aduh. Abah teh saha? Abah saha ieu teh? Abah Ocay. Eta hese apa gancang Saran poho. sorangan gitu apa Gusti? Oh, kolot, kolot, geus kolot pan. Eti, eti naon? Eti Soledat. Eti Soledat, Eti Soledat. Fotona teh Rebo. Rebo kaminggunakeun. Kaminggunakeun. Muhun. Berarti pada hari Minggu rukutut. Loba ngarukutut neng mah euy. Aduh. Jadi tara nurutnya ka salaki ge nya. Eta hiji jampena. Ya ayeuna mah cobi. Ieu ieu ku neng. Ieu tapi lain hiji. Ieu sadayana canda. Digayem. Entong, tong digayem. Mana teh digayem. Jadi engke wayahna kudu nyekar heula ka Eyang. Aya kuburan Eyang di dieu nya. Eyang Takokak. Eyang Takwekok ieu mah raina. Ai Takokak mah Ratana. Ratana. Muhun. Ai Tawekok mah ieu mah Raina. Raina gitu. Pangais bungsu da teu gaduh anjeunna teh nya. Tah. Ieu engke bisa nyekar jampena we. Apal? Apal. Nu kumaha? Allahumma barik lana. Eta mah doa tuang. Oh. Ari urang mah pan orang Sunda. Muhun. Nitip kudu amit, ngala pek we sakumaha karep. Nya. Muhun. Tah. Ieu jampena teh nya kacang, kuaci, kecoa, cakwe, cakial, cakcakan. Apa? Apa? Naon? Bajeng poho deui. Kacang, Kacang, kuaci, kuaci, kecoa, kecoa, cakwe, cakwe, cakial, cakial, cakcakan. Cakcakan. Gitu. Muhun. Cing cobian. Kacang, Nya, kuaci, nya, cakwe, heeh, cakial, heeh. Cakcakan. Kacang, kuaci, kecoa, cakwe, cakial, cakcakan, kacang, kuaci, kecoa, cakwe, cakial, cakcakan, kacang, kuaci, kecoa, cakwe, cakial, cakcakan 3 kali we balikan. Ulah eureun. Ulah eureun. Entong napas. Entong napas, Heeh. moal modar. Heeh. Alah. Eta jampena sakitu gampang. Muhun, Abah. Nah, Muhun. apalah. Bisa apa tangke eta nyekar di eyang sok rekes. Muhun. Ayo makamna paling mana? Di dieu teh lurus, Lurus, belok, belok, ka kiri, ka kiri, aya pudunan, muhun, di dinya pisan. Teh bah pudunan. Muhun. Nya. Pokona mah pudunan we lah. Muhun. Kiri nama nya. Muhun. Di dinya eyang sakwek-wok. Sakwek-wok. Muhun upami takokak mah anu di tonggoh. Muhun. Raka Rakana. Nah, pinter muhun. Nya atuh bilih lami teuing, bilih kabujeng hujan, bade angkat ayeuna ka ditu. Cudum. Nah, ieu teh hampura Abah. Naon? Abdi teh nyandak amplop. Nya wayahna we dianjuk heula. Ai Abah mah teu butuh amplop, da butuhna ge duit. Muhun, da nya eta kan teu gaduh teh da gara-gara ku ojek mahal. Oh, ojeknya. Muhun, oh, engke we uih ti ditu. Ari jeung Abah mah gampang. Muhun. Geus hasil. Nya. Muhun. Salaki balik deui. Muhun. Neng jadi juragan tanah. Muhun. Pek ka Abah mere. Muhun. Berarti amplop mah itu wios dikredit engke teh. Ai amplop mah bisa engke neangan di nu hajat lah. Muhun. Amplop mah seueur tilas. Artosna dikredit henteu? Kana rekening lah. Muhun. Nya. Gaduh nomorna. Aya oge rekening listrik. Ah, bayang teh ka dieu deui nyai lah mun hariwang. Sakitu wae nya. Hatur nuhun. Engke ku Abah ditingali kan mun Abah geus beres nya. Mangga Abah. Oh, jug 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 jug. Aduh, sing hasil. Jeung pabeli sendal sapit Abah ieu teh. Baik. Pahili sendal. Baik. Assalamualaikum Abah. Waalaikumsalam, Cu. Jug sing hasil. Itu kitu makamna. Mbah Tawekwok teh. Ieu meureunnan. Mudah-mudahan we salaki kami teh balik deui. Mbah, ieu incu bade nyekar ka Mbah. Be salaki kami balik deui ka kami, Mbah. Ka kuring. Hayang bukan salaki teh balik deui, ulah ka goda ku janda pirang anu di luar kandang domba. Ah. Sigana mah geus beres meureun si Neng eta teh. Neng, aduh, tante. Lah, urang ka ditu sampirkeun we. Uluh. Oh no. Nah, si tante teh make di dinya. Ah, ieu mah Gusti. Aduh, anteng. Ini anteng. Apa nyekar Abah? Aduh. Ay, kan tadi teh saur Abah piwarang nyekar di makam Mbah. Mbah naon tadi teh? Takwek-wok. Takwek-wok kan ini abi teh kudu di piwarang ku Abah. Ai ece teh indi tadi teh linglung atawa kumaha apan belok kiri udunan. Itu sanes udunan. Ieu mah lain. Berarti ai salah. Ieu lain makam baca pemerintah desa Mekar Mulia Kecamatan Situraja kegiatan ieu mah batas. Lain Manawit. Aing mah. Ai Abah. Ieu tante Neng Ucu geulis. Atuh ieu kumaha geus dibiceun di kembang. Aing mah gagal atuh. Gusti, aing hirup. Ieu mah ieu. Geus hayu urang ka ditu ah. Ai Abah.